Poe Senen isuk-isuk akses jalan utama anu ngahubungkeun Kabupaten Muruka Kota Bandung ngabalukarkeun cai walungan Citarum limpas 50 tepi ka 70 cm. Eta cai anu ngeum jajalaneun teh ngagejed patali marga tepi ka kendaraan warga anu ngaliwat ka eta jalan kateug. Kaayaan Jalan Raya Banjaran Dayeuhkolot anu mangrupa akses jalan utama anu ngahubungkeun Kabupaten jeung Kota Bandung kakeum caah balukar limpas na walungan Citarum poe Senen isuk-isuk anu nitih 50 tepi ka 70 cm. Eta caah balukar limpas na walungan Citarum teh ngagejed patali marga tepi ka kendaraan boh motor boh mobil ngantai panjang. Samalah rea motor warga anu marogok alatan maksakeun nerobos jalan utama anu kakeum caah. Mina katareka pikeun ngungkulan macet di eta leuweuk, Polres Bandung ngeprikeun anggota kepolisian di sababaraha bagian jalan anu kakeum caah. Warga nu boga karep ngaliwat keta jalur diperdih leuwih iatna nitenan jalan sarta digeuing sangkan ngagunakeun jalur alternatif Muruka Kota Bandung turta Kabupaten Bandung. Untuk antisipasi di Polres Bandung khususnya jalur Bojongsoang Balai Endah, kami telah menempatkan anggota di titik-titik kroning banjir seperti di Andir, pertigaan KRS, dan pertigaan sebelum PLN ini mas. Jalan yang terendam di titiknya mana aja? Jalan yang terendam untuk saat ini terpantau masih di sekitaran jembatan Andir yang ke arah Taman Kota tembus ke PLN dan pengadilan ini mas. Di Narongan mah, caah masih bakal ngeum akses jalan utama turta paimahan warga di Sabudireun Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot jeung Bojongsoang, dumeh hujan anu ngecrek, di erong masih bakal narajang Bandung tebeh kidul. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.